Abu Lahab? Kenal teu? Kitu tara maca Quran. Abu Lahab teh pamanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaran aslina Abu Lahab Abdul Uzza. Pan urang ge sok aya sok lamun kenalan, sok aya ngaran asli, ngaran palsu, sok aya lieu. Ngaran aslina Abdul Uzza, katelahna Abu Lahab. Abdul Uzza teh paman Rasulullah. Abu Lahab naon sebab disebut Abu Lahab? Sebab geus dijadikeun dipatengkeun asup neraka. Abu Lahab. Awila balab teh ngalentab, ngartina nya. Ari ngaran aslina mah Abdul Uzza. Abdul Uzza. Jadi lamun ditanya di sakali di kieu mana ge saha Abdul Uzza? Abu Lahab. Eta keneh. Nya. Lawan lah di urang ge pan sok kitu lain. Ngaran mah alus-alus Maimunah di kampung. Nah, tahu ka Jakarta balik mah ka indungna ka balik ti ka lemburna aing era can Maimunah mah ada kampungan euy. Dibalikeun 100% ya tanggalan Maimunah jadi nginceu. Ka mana-mana itu nya. Maimunah dilihat du teu ngalieu-lieu acan lamun minceu mah ngalieu. Naon sebabna? Panggilanna geus lobana minceu padahal ngaran nama Maimunah halus. Loba nu kas kitu loba di dieu loba. Mana dan makna? Nah, Abdul Uzza atau Abu Lahab ketika dilahirkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam begitu sangat bergembiranya ini Abdul Uzza sehingga ketika ini Abdul Uzza ini dijadikan oleh Allah dipatenkan sebagai ahli neraka. Tapi ada satu oleh Allah dibebaskan itu Abdul Uzza jadi panasnya api neraka setiap ada di hari Senin. Apa sebabnya? Kelahiran Rasulullah SAW hari Senin. Abdul Uzza berbahagia pada waktu itu punya keponakan yang bernama Muhammad. Karena merasa gembiranya saja sudah Allah lepas dari panas neraka. Itu hanya merasa gembira. Komodei urang ayeuna pakos sakieu kumpulan seueurna maca sholawat. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai rasa cinta kita kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, membaca sholawat kita kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk apa? Untuk kita semuanya mendapatkan syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Tadi entosnya maca sholawat. Sholawat mah apa? Naon bae sholawat mah? Seueur sholawat mah. Aya sholawat Ibrahimiyah, aya sholawat Nabiyah, aya sholawat Syifai, aya sholawat pemaru ge sholawat. Sana Qamarun sidna Nabi Qamarun wa jamil sidna Nabi wa jamil berapa? Bisa terus Pak? Insya Ari sholawat marek muda kumaha baparok sholawat dilagukeun menang pahala sholawat disabodokeun bae menang pahala rek kuduna teu moga wuduna tetep menang pahala hiji-hijina ibadah anu mah beunang bea kuria ukur hiji yakni sholawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun bapak maca sholawat ku sebab hayang loba duit tetep sholawat menang ganjaran. Lamun bapak baca sholawatna ku sebab bapak iya hayang dipuja-puja ku jelema hayang di alam ku jelema sholawatna tetap menang ganjaran.
Naon sebabna hiji-hijina ibadah anu moal beunang bea kuria hiji ukur sholawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tariasa sholawat Pak. Ai sayyidu sholawat nama Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad eta sayyidu sholawatna minimal kudu bararisa eta mah sebab eta mah diangge di mana-mana. Keur salatna diangge, keur tahiyat akhirna diangge, kudu bisa eta mah. Matak lamun baca sholawat ketika tahiyatul mubarakatus tingkah bener sebab dina kitab Safinatun Najah lamun maca sholawatna ieu teu bener sah salatna teu bener kumaha tasdid-tasdidna kudu bener sebab dina kitab Safinatun Najah maca sholawat dina tahiyat akhir aya tasdid-tasdid tertentu anu kudu teu meunang disalahkeun. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul as alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Cingka bener maca sholawatna. Nah sebabna sebab sholawat termasuk salah saiki rukun sholat. Rukun sholat. Sing tengah tah. Cingka bener maca sholawatna. Ulah maca sholawat ada itu eta mana eta bersholawat kitu nya. Ulah cingka bener maca sholawatna. Singkat benar. Insyaallah. Jadi sekali deui Bapak lamun macakeun sholawat keur boga wuduna ditambah gawe pahalana lamun teu boga wudu ge angger menang pahala. Sholawat ka Bapak maca Quran boga wudu menang teu? Henteu. Talung-talung ajan teu boga wudu kun makruh hukumna. Ya. Besok boga wudu orang dia ya ajan. Pada gaul tara. Karak datang ke masjid daun wajan tiap langsung aja Allahu Akbar. Babalik kot keneh ku tanu. Masya Allah. Emang si tanajan teu boga wudu ge ari ajan mau permakruh hukumnya Pak. Teu mantak tidak mensahkan itu ajan ya. Tapi lamun maca Quran teu boga wudu wayahna. Lamun nempo lembaran Quran dihandap teu boga wudu atus wayahna. Ulah kawani nyabak sebabna la yamassuhu illal mutahharun. Teu meunang nyabak Quran mah kecuali Quran dalam keadaan suci. Quran. Shalawat mah teu jadi masalah. Aya lembaran shalawat di dinya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad teu boga wudu cenah. Ngalap berkah Quran diampehan supaya ulah katinta-tinta kilem atuh jadi masalah shalawat mah nya. Teu mentak ngajadikeun shalawat eta lamun dicabak urang teu mantak teu boga wudu ge teu jadi masalah. Asa ulah nyebab Quran. Eta. Jadi terkhusus dina bulan ieu, bulan Rabiul Awal adalah memperbanyak amalan kita itu adalah amalan membaca sholawat. Baca sholawat. Pasok Pak orang dia marata sholawat. Ari di ditu mah di Ciluar mah biasana malam Rebo sholawat nariyah 20 hiji make batu seueur. Nariyah dikumpulkan batu. Alhamdulillah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallallahu taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanalu bil qadwatul qarij ila akhir. Nah, eta sholawat nariyah. Lamun ku Bapa didawamkeun eta sholawat nariyah 40 hiji setiap poe setiap penting insyaallah naon kayang Bapa dikabul ka Allah Subhanahu wa taala. Eta sholawat nariyah. Aya di sholawat sipai. Kumaha sholawat sipai Pak? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lamun eta mah lamun aya budak keur paranas lamun keur naon eta we baca shalawat sipai atau aya nu kaasupan naon baca shalawat sipai nya ngalap berkah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta shalawat agung shalawat apanya pahlana agung. Nomor kaduana hikmana tina maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamun ngaranan budak teh begitu gubrak ke alam dunya kudu bere anak ngaran anu alus. Naon sebabna? Sebab parentah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun hayang ngajadikeun budak ieu anu soleh sering soreha mulai dari awal namanya itu baguskan ayyuhsina ismahu. Ngaranna sing ka bener sing alus ngaran budak teh Pak.
ulah pedah-pedah aya dina ayat Al-Qur'an aing mah boga anak ngaranna Jahim. Jadi be Dokter Andes Imam Jahim kami panggil kepada Kiai Haji Dokter Andes Muhammad Kiai Haji Dokter Andes Jahim. Masya Allah. Eta ngaran serem-serem teuing. Pedah-pedah aya dina ayat Al-Qur'an aya ngaran Jahannam, mang Jahannam. Sing kedengeran ngaran neraka eta mah. Pedah-pedah aya dina ayat Al-Qur'an awewe begitu gubrak ka alam dunya di ngaranan Hawiyah. Eta Hawiyah di ngaranan anak di lembat ulahnya. Hawiyah hiji ngaran neraka anu ka Allah Subhanahu wa taala diciptakeun paling dasar aya di dalam curang neraka. Tah Hawiyah ngaran. Dipake ngaran awewe. Aya di dieu ngaran Hawiyah. Masa lu bener ya teh ganti eta ngaranna ulah Hawiyah kitu ah tersep. Ulah Hawiyah ulah. Sing tengah ulah aya awewe ngaran Hawiyah. Maesaro aya. Halus eta mah. Masito aya. Cemimin aya. Mang Babas aya. Cekokom. Aya deui jelema boga ngaran bapana Mang Babas, boga indung ngaranna Cekokom. Guru bangka alam dunia, anakna di ngaranan supaya bapana kabawa indungna kabawa jadi bas. Jadi bas kom eta Gusti nu agung. Masya Allah. Pandai namanya ngaran jelema teh ngaran budak ya bapak-bapana. Dah yang keren teh aing mah cenah boga anak embung bae ngaran kampung teh nama. Di ngaran Aisyah kampung. Ngaranan Maimunah di ngaranan Cungkring komo. Di ngaranan naon Markona komo. Kampung pisan Sarwena Markona kampung. Lahir di bulan Juli anak kurang di ngaranan Julianti. Lahir di bulan Agustus di ngaranan Agustinus. Nah, coba eta singkah bener ngaranan budak teh singkah bener. Naon sebabna? Sebab nalika nanti manusia dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala pada masa di jembatan Shiratal Mustaqim, dipanggil dengan namanya masing-masing. Lamun ngaranna jore atuh joreng kene. Kami panggil saudara Baskom. Sana. Di ngaranna Baskom di awewe-nya. Naon sebabna sabab eta teh tadina bapana Mang Babas, indungna Cikokom. Atuh anak na gurubag jadi Baskom nya. Layang ka bawa bapak jeung indungna teh. Ulah diketumanya. Sika benar ngaran budak teh. Bahkan cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika kita mempunyai anak gubrak ke alam dunia sunnah lamun lalaki awana di ngaranan Ahmad atawa Muhammad. Aya di dieu ngaran Ahmad jeung Muhammad. Alhamdulillah. Kang cenah di dieu mah aya ngaran Ahmad tukang bobok tukang taro. Aya ngaran Ahmad di dieu tukang nyolong. Kumaha kitu? Dengekeun ya. Aya hadis anu diriwayatkeun ti Anas bin Malik. Faqala Anas bin Malik faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqafu abdani. Dihudangkeun dua hamba ku Allah Subhanahu wa taala baina yadayillahi taala di antara kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala payamuruna ilal jannah. Kemudian Allah memerintahkan kepada dua hamba ini yang bernama Ahmad dan Muhammad ini untuk memasuki ilal jannah, memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dua orang ini berkata, "Fayakulani ya Rabbana." Mereka berdua ini berkata kepada Allah, Gusti, kami berdua ini tidak punya modal untuk dijadikan ahli surga Engkau. Naon atuh
abdi mah di dunia. Pagawean sok maksiat, ibadah celang cepun. Cek Allah, naon cek Allah dijawabna. Hei hambaku, wadkhulul jannah. Kesuk kamu masuk ke dalam surga. Kenapa? A'laitu li nafsi kata Allah. Aku sudah berjanji di nafsi kepada diriku sendiri. La alla yadkhulun nar. Tidak akan memasukkan ke dalam neraka. Mahismu Ahmad wa Muhammad. Orang kalau sudah diberikan nama Ahmad dan Muhammad itu haram nanti untuk dimasukkan ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Iya, jadi makan ngalap berkah, payah ngalap berkah. Lamun orang boga anak lalaki, sunnahna engke awana dingaranan Muhammad atau Ahmad. Ittiba ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah. Jika bener ngaran teh Pak, ulah papaduan wae. Ulah papaduan wae. Misbahuddin alus, misbah teh lampu, din teh agama. Jadi lampuna agama. Omarudin. Kemarin peda-peda kiai dengan anak Omarudin. Omar teh bulan, din teh. Jadi bulan kudu nama bungetna bodas. Jadi lamun ngaran Komarudin kudu nama bungetna bodas. Naon sebabna? Sebab bagikan bulan purnama. Anjir. Udah buat nyebut anjir gitu ya. Kudu nama ngaran Samsudin, Komarudin, bungetna halus. Barodas kudu nama. Ibu gitu dilihat ini kiainya kenapa jadi hitam begini. Bari jeung jore, bari jeung hidung itu. Tapi insya Allah jawabannya sekalipun demikian, lamun urang ieu ngaranna geus alus dina mungguh ajaran agama Islam, insya Allah ketika dipanggil di hadapan Allah Subhanahu wa taala ge urang dialuskeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Tuh. Nomor kedua na. Nomor kabar tadi. Ini kudu berbuat dari semuanya. Ada kedua buat kaopat katilunya. Nomor katilu. Hikmah natina dilahirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu adalah ngajadikeun contoh ka urang sadayana. Naon sebabna? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan manusia basyarun la kal basyar. Manusia memang Rasulullah, tetapi la kal basyar, bukan manusia seperti biasa. Rasulullah teh manusia Pak. Naon sebabna? Sebab sifat basyariah Rasulullah sarua jeung urang. Rasulullah sok kesangan, Rasulullah sok hitut. Bener mah bener lain bodohnya. Bener ya. Ngan hitutna Rasulullah henteu bau. Hitutna Rasulullah bagaikan wangi minyak misik. La ilaha illallah. Eta orang bilang geus hitut. Bau nage geus campur 7 rupanya. Disebut bau jengkol lain, disebut bau peuteui lain, dadahana segala rupa. Rasulullah sok kesangan ngan kesangna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu bau ieu seungitna sebagai minyak kasturi. Kesangna Rasulullah. Mang Abdul. Aya di dengaran Mang Abdul. Mang Abdul sok ka sawah tara. Sok ngojek tara. Sok dari kangkot tara. Taeta kesangna Mang Abdul lamun misalna geus balik tina pagawean, gogog jos kesangna pikeun ka baso, diambil itu kesangnya diperat. Seungit naon kira-kira? Sakit tahun tuanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu habis bekerja, Siti Aisyah radhiyallahu an diambil bajunya Rasulullah, diperat kesangna ku Rasulullah ku Siti Aisyah, diasupkeun kana kemuk, diasupkeun kana kaleng, diasupkeun kana naon? Diasupkeun kana botol, ditenden. Naon sebabna? Sebab kesang Rasulullah seungitnya bagikan seungit minyak kasturi. Eta kesang Rasulullah. Rasulullah sok nyiduh, tapi ciduhnya Rasulullah itu jadi obat. Ciduhnya Rasulullah jadi ciduh urang. Bapak, ini kayak waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dek digarbukan ke orang-orang Quraisy, ku pemuda Quraisy.
Datang wahyu bikin hijrah ke Madinah. Di tengah perjalanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam rek nimpang di Gua Hiro. Cek Abu Bakar, ya Rasulullah, ulah waka asupkeun bae abdi anu asup ti heula. Naon sebabna? Sebab lamun Rasulullah asup ti heula, ieu musiki aya binatang-binatang buas terus nyamber ka Rasulullah, abdi teu tega, abdi bae lah teu naon. Begitu Abu Bakar asup ka jero eta gua, ternyata bener di jero gua eta teh aya orai anu geus nungguan berpuluh-puluh tahun, anu memang eta orai dijadikeun tapak di dinya hayang manggih ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu ku Abu Bakar ditincak, eta sukuna Abu Bakar langsung diseureut ku eta orai bengkak. Begitu keluar dari tina guha, Rasulullah bingung, "Hai Abu Bakar, kenapa kamu? Kok muka kamu buram begitu? Apakah kamu nyesal ikut sama saya ke Madinah?" "Tidak ya Rasulullah." "Lalu kenapa muka kamu buram seperti itu?" "Tadi saya ketika masuk ke dalam guha, kaki saya dimakan ular, dipatuk ular." "Oh, kesan." Dimakan, dipatuk, jalan dimakan, nanti teman dimakan kumaha ya. Dipacok orai gitu nya bahasa non buai nya. Nah, cek Rasulullah kadia Abu Bakar. "Ta'al ya Abu Bakar, aku obati itu yang kena ular kamu." Begitu diobati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukur diciduhan ngungkul, Pak. Diciduhan ngungkul ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bekas gigitan ular tersebut. Maka luka yang dialami Abu Bakar langsung seketika jadi sembuh dengan sesembuh-sembuhnya. Ludah Rasul. Itu orang digigit biasa baik. Isukan misalnya aya luka tabrak misalnya. Tapi nauzubillah bener yang misalnya. Menuju sebaret-baret kadi-kadi itu gerak ciduhan kalau puah. Insya Allah ya, insya Allah. Mungkin bengkak katanya. Itu tidak Rasulullah. Jadi Rasulullah itu adalah basyarun la kal basyar, manusia tetapi bukan manusia seperti biasa. Seperti dalam syairan, Muhammadun basyarun laisa kal basyari yaqutatun hajarun laisa kal hajari. Muhammad manusia biasa, ngan lain manusia seperti urang. Inten yakut gepan batu, ngan lain batu seperti di urang. Noneng nang. Pasti amat ya. Dengekeun ya. Rasulullah mah perumpamaan ge inten yakut. Inten yakut sagarna 300 triliun. Duit doang. Tapi lamun batu diurang satrek baru duit. Tah, hitungan anak itu. Rasulullah adalah bagaikan inten yakutnya. Batu anu aya diurang adalah manusia seperti kita. Bandingan apa? Lamun misalnya inten yakut di batu diurang, batu diurang misalnya di satrek bae para duit paling 700 juta gede nya. Tapi inten yakut sagarna geus 300 triliun rupiah. Rek kumaha ngabandingkeun nama kabanding-banding. Kamari ieu anu ngabandingkeun Rasulullah jeung presiden, Masya Allah. Ulah diieukeun ya. Ulah sampai ngabanding-bandingkeun sebab Rasulullah tidak ada bandingannya. Ya, manusia semua tersabar. Rasulullah terbaik. Rasulullah terkabeh Rasulullah mah ya. Terbaik. Nah sebab Rasulullah adalah manusia yang memberikan contoh sekaligus beliau adalah jadi contoh. Kalau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, wahai kaum muslimin, kaum muslimat, rajin-rajinlah kita bersedekah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Rasulullah tampil pertama ketika Rasulullah mempunyai uang, langsung Rasulullah tidak pernah ada di rumah uang nginep. Tepatah Rasulullah menamun ayah duit di imah nginep kan. Pernah hiji kali waktu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tos sholatnya langsung wiridan acan langsung ke imahna. Sahabat bingung, ya Rasulullah, ada apa engkau biasanya engkau wiridan sama kami, tapi ketika ini engkau langsung pulang ke rumah? Apa kata Rasulullah? Aku itu tidak tenang. Di rumah ada 2 dirham yang belum sempat aku sodakohkan.
Tebetah Rasulullah malah mun aya duit nyimpen di lamun urang malah mun duit di imah teu tenang malah apa ya. Lamun urang malah lamun Rasulullah lamun aya kena duit di imah teu tenang, tapi urang lamun aya duit di imah teu tenang. Bedana kitu doang. Lamun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkan jihad, wahai kaum muslimin, malam ini kita jihad melawan orang-orang Quraisy. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tampil pertama menjadi panglima perang yang maju ke depan tempur. Itu Rasulullah. Memberi contoh sekaligus Rasulullah adalah contoh. Ari orang mah sering gagal, naon sebabna? Sebab sering ada dusta di antara kita. Iya. Naon sebabna? Atuh urang mah kumaha? Budak tuh geus ajan sabudak. Geura kamu sholat, geura ka masjid, bapana ngudut bae. Eta orang Ciluar aya orang ge moal ya. Orang Ciluar mah sebab lamun marentah ka budak teh budak bapana we unggul diparentah ka masjid tuh sia geus arajan. Geura ka masjid, geura ka mushola. Aing mah bapana ti mana kitu? Aing mah geus kolot. Kuduna mah samemeh nitah ka budak bapana heula. Sebab madrasah pertama yang menjadi didikan anak orang sadayana adalah indung jeung bapakna. Didikan umat Rasulullah sampai umatnya ya terang, Rasulullah memberi contoh sekaligus beliau adalah contoh. Nah, urang ge lamun ka budak ka pamajikan kudu kitu. Ya. Nomor kaopatna. Hikmahna tina maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah akhlak urang kanu jadi keluarga. Seperti di Al-Quran disebutkan, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Lamun ngomong ka pamajikan urang, lamun ngomong ka anak urang kudu sing anu bener, sing anu sopan. Sebab urang contoh, lamun urang ngomong geus teu sopan, pasti anak pamajikan urang ge ngomongna moal sopan. Boga pamajikan gendut disebut ku salakina dut, ari sia teh ka dieu sakedeung. Pangnyokeutkeun cai dut aing teh. Tar model kitu salakinya. Aya model kitu di dia aya. Mana jelemana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlaknya ketika memanggil Siti Aisyah, apa beliau memanggilnya? Ya Humairah, wahai yang kemerah-merahan. Orang Bekasi misalnya balik, teh kiai oge teh lamun balik ka imah teh kudu ngomongnan halus-halus ka pamajikan teh. Begitu datang jol kan palawang pantau pamajikanna di jero. Salakina balik pengajian ti dieu cek ustad ge kudu hade-hade. Wahai denok. Cek pamajikan teh tadak ya. Bapak sia kaasupan naon. Ai urang model kitu. Nah sebab sapopoe urang sok kasar bae ka pamajikan jeung anak teh. Budak teh salat digebugna mun geus ngegebug ka paling. Ulah panya ulah model kitu. Pamajikan tengah waro digebuk temenang. Cek Rasulullah wa asyir, cek Allah Subhanahu wa taala wa asyirhun nabil ma'ruf. Ka budak, ka pamajikan, ka kolot terutama yang mencigana loba umuran kali pemuda-pemuda, ieu ka kolot adabna kudu dicantuan ku akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mah hiji kali waktu pernah aja hiji orang Yahudi di depan, sebab geus kolot itu orang Yahudi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka laksanakan salat berjamaah di belakang. Teu wani Rasulullah miheulaan eta orang Yahudi sekalipun itu beda agama. Teu wani Rasulullah mah. Nah sebabna akhlak anu kolot anu leutik anu jadi kolot. Di dia insya Allah kudu model kitu ya. Kudu model itu. Nah sebab kitu bapak-bapak sadayana sim kuring tadi teh muapati loba teuing naon ngaranna tausiana muapati panjang-panjang teuing ya. Sebab ieu diperkirakeun anu hadir di dieu geus bermacam-macam. Geus anu laparna teh aya, geus anu pamajikanna teh anak budakna geus ngompo teh aya. Geus pemuda-pemuda anu di dia budak-budak yatim misalnya beusi candalahar tadi. Kita lahar can-can. Alhamdulillah kita lahar punya beusi ke, mau beusi ke candalahar. Jam 12 lanjut ya lanjut. Daek kena daek. Insyaallah ya. Tapi lamun kiai mah lamun panjang-panjang tenggoan ngadengikeun mah resep. Kiai nah
Capek ngomong tebal. Nah, sebab gitu ke Bapak Pasadayana, hikmah natina maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam teh adalah membenarkan akhlak dengan akhlak. 17 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kota Mekah hanya untuk menanamkan akidah, membenarkan akhlak dari zaman jahiliyah menuju zaman Madinatul Munawwarah. Tina zaman anu tebalanenar ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 17 tahun dibina, digembleng dengan apa? Dengan akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwah ke Taif, Rasulullah dilempari dengan kotoran-kotoran unta. Rasulullah begitu ke salat ditincak leherna ku Abu Jahal. Rasulullah begitu ke dakwah dilempar arek dibunuh ku orang-orang Quraisy. Apa Rasulullah SAW? Apakah Rasulullah akhlak mempunyai dendam? Tidak. Apa jawaban Rasulullah SAW? Ya Rabbi, mereka itu tidak tahu saya. Mereka itu nyaho ke saya ya Allah. Seandainya manehna kabeh geus menang hidayah nyaho kaula teh utusan Allah sebagai basyiro wa naziro, insya Allah mereka akan semua mendapatkan hidayah dan masuk ke dalam Islam semuanya. Entah dibalas ke Rasulullah. Coba lamun urang Pak, urang misalnya ke sholat kari-kari beung urang ditincak ku musuh urang, ada kumaha? Digelut di dia jeung bisa jadi bae nya. Rasulullah manteu disabaran ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mantak hese nya ain lutan kana akhlak Rasulullah mah. Tetapi walaupun demikian, sekalipun kita susah untuk mencontoh akhlak Rasulullah, sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit, insya Allah kita sedikit ittiba ke Rasulullah SAW. Benarkan akhlak-akhlak kita dulu. Apa sebabnya? Selamatnya manusia nanti di akhirat dan di dunia adalah tergantung kepada baik dan tidaknya akhlak kita semuanya. Dan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala, ketika akhlak-akhlak kita benar, akhlak-akhlak kita itu betul-betul mencontoh Rasulullah SAW, apa yang telah diperintahkan Rasul kita laksanakan, apa yang telah dilarang Rasul kita jauhkan, insya Allah kita semuanya di sini yang berkumpul di sini oleh Allah Subhanahu wa taala dijadikan ahli-ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi Bapak-bapak yang saya hormati dan semoga Allah Subhanahu wa taala muliakan, kita membaca salawat dulu sebelum kita berpisah pada kesempatan kali ini, karena perpisahan kalau tanpa dibarengi dengan sholawat kepada Rasulullah SAW itu hampa, tidak akan menjadi hikmah. Tapi ketika perpisahan kita disambut ku sholawat Rasulullah SAW, insya Allah anu aya di dia berkah menang rahmat, anu balik ke abdi kanu Bogor insya Allah menang rahmat ya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim wa Salamullah
حبيب الله توسلنا بإذن الله وبالهدي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل القدر يا الله صلاة صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله يا ربنا يا كريم يا ربنا يا كريم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد في الأول والآخر وبارك وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين الشاكر الحمد لله عن محمد عنك بالمزيدة يا ربنا لك الحمد والشكر كما ينبغي للجلال وشكاك المعظم السلطان اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد اللهم صل صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والعافات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات وعلى الأمة اللهم صل على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار ودوائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وأسئلة يا أرحم الراحمين اللهم يا الله بكرمة الصلاة وبكرمة النبي صلى الله عليه وسلم أكرمنا بكرهك وأسفل ربنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, anu kesimpulan bahasa hormat itu Allah Subhanahu wa taala muliakeun, mudah-mudahan nutupi anu tos kami sampaikan jadi bahan pikeun istiqomah urang sadayana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang hadir di dia ada sebagai catat cinta kita kepada Rasulullah SAW. Mudah-mudahan orang dijadikan ahli surga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saat itu anu pihatur mudah-mudahan ada manfaatna kurang lebih maaf. Kebenaran adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala milik Allah Subhanahu Wa Taala. Bisi ayat kesalahan itu ada timbul dari diri pribadi baros. Mudah-mudahan ayat bermanfaat. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.